Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. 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 Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wahdah sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa azza jundah wa hazama al-ahzaba wahdah. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahuddin walau karihal musyrikun walau karihal kafirun walau karihal munafiqun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ja'ala siyam lil mu'minin wa ja'ala siyam ruknun min arkan lil muslimin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Kama qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Qad qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman syahida minkum asy-syahra falyasum wa man kana maridan aw 'ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra wa litukmilul 'iddata wa litukabbirullaha 'ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu 'ala hadhihi minasyakirin wasyahidin. Amma ba'd. Hadirin sidang Idul Fitri nu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala. Taya gerentes dina hati angin ngungkapkeun puji ka Allah nu Maha Suci. Ngajumantara dina jiwa puja ka Allah nu Maha Kawasa. Janten panghias catur urang ngucapkeun rasa syukur tina segala nikmat anu parantos dipasikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang tiasa ngagunakeun eta nikmat tina perkara nu dipikaridho, nu dipikacinta ku Allah Subhanahu wa taala, ngalaksanakeun kataatan sareng ibadah ku awak sakujur. Salawat miwah salam mugia dilimpah curahkeun ka junjungan alam, ka habibana wa nabiyana wa rasulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge mugia dilimpah curahkeun ka para keluargina, ka para istri-istrina, para sahabatna, tug dugi ka urang, dugi ka akhir zaman. Hadirin sidang Idul Fitri nu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala. Sebagai wasiat khatib kangge diri khatib nyalira, umumna kangge sadaya hadirin sidang Idul Fitri nu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala. Mangga urang tingkatkeun keimanan katakwaan urang ka Allah Subhanahu wa taala ku sasae-saena katakwaan, saleres-leresna katakwaan. Mudah-mudahan urang sadayana tiasa dipunut ku Allah Subhanahu wa taala engke dina kayaan sumerah diri ka Allah Subhanahu wa taala. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hadirin sidang Idul Fitri rahmat Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah parantos sasasih lamina urang ngajalankeun ibadah saum. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala nampi ibadah saum urang sadayana, tur nampi sadaya amal ibadah nu aya dina bulan Ramadan nu urang dilaksanakeun. Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa qu'udana wa ruku'ana wa sujudana wa ta'abbudana wa tahussu'ana wa tamin taksirana ya Allah ya rabbal alamin. Oke, mudah-mudahan ibadah Ramadan urang tiasa ngajantenkeun diri urang sadayana jalmi-jalmi nu taqwa, jalmi-jalmi muttaqin anu kaluar tina bulan Ramadan lain ngan saukur ngengingkeun lapar sareng dahaga, tapi berubah diri urang sadayana rubah janten jalma anu muttaqin. Jalmi anu muttaqin nyaeta jalmi anu tiasa nindak lanjuti ibadah Ramadana kalayan amal-amal ibadah kasayan
di bulan-bulan berikutnya. Margi para ulama diantawisna Imam Hasan Al-Basri teras dinukil ku Syekh Yusuf Al-Qardawi ngadugikeun hiji istilah, kun rabbaniyan wala takun ramadhaniyan. Anjeun kedah jadi rabbani ulah jadi ramadhani. Anjeun kedah jadi hamba Allah anu rabbani sanes janten hamba Ramadan. Naon bentena hamba Allah atau rabbani sareng hamba Ramadan atau ramadhani. Perbentenanana upami hamba Ramadan maranehanana aranjeuna ibadah ngajalankeun amal-amal kasayan ngan saukur di bulan Ramadan. Sementawis di bulan-bulan berikutna teu berkesinambungan, teu berlanjut deui perkawis amal-amal kasayan anu dilaksanakeun di bulan Ramadan. Sementawis hamba robani nyata hamba-hamba anu neraskeun amal perbuatan kasayan di sasi Ramadan diteraskeun dina sasi Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah sareng saterasna. Hamba robani nunjukkeun katakwaan. Margi jalmi nu taqwa amal ibadahna tetap istiqomah. Amal ibadahna moal unggut kalinuan, moal gedag kaanginan, tetap teguh panceg renggenek dina amal-amal kasayan henteu ninggal situasi sareng kondisi. Sapertos Allah Subhanahu wa taala ngunggulkeun dina Al-Qur'an surah Ali Imran ayat 133. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Maka aranjeun kudu berlomba-lomba menuju maghfirati Allah Subhanahu wa taala sareng surga anu seluas langit sareng bumi anu diperuntukkeun keur jalma-jalma nu taqwa. Di ayat salajengna ciri jalma nu taqwa teh nyata alladzina yunfiquna fis sarra wad dharra. Nyata jalma-jalma nu nginfaqkeun hartana dina kayan lapang sareng kayan sempit. Hartosna berarti anjeunna ngajalankeun amal kasayan dina hal ieu infak tanpa melihat situasi dan kondisi. Janten urang tiasa janten robbani manakala urang sadayana ngalandaskeun seluruh amal urang sadayana didasarkeun ku katakwaan sareng tujuan ngawangun katakwaan urang sadayana. Insyaallah dina kesempatan khatib badai masihan nasihat wasiat kangge diri khatib sendiri umum khususna umumna kangge sadaya hadirin sidang Idul Fitri nu rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kumaha urang ngawangun diri sareng peradaban Islam kalawan landasan katakwaan. Ibadah Ramadan utamina saum disebutkeun ku Allah Subhanahu wa taala dina ayat 183 surat Al-Baqarah nyata supaya urang sadayana supados urang sadayana janten jalma-jalma nu taqwa. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Di ujung ayat eta disebutkeun la'allakum tattaqun. Supaya aranjeun jadi jalma-jalma nu taqwa. Tah upami ku urang ditaliti ayat-ayat salajengna utamina ayat nu nyambung deui sareng parentah saum nyata aya dina ayat 185 anu diunggulkeun tadi dina muqaddimah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman syahida minkumus syahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra wa litukmilul iddata wa litukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Di ayat 183 Allah mungkasku kalimat la'allakum tattaqun. Di ayat 185 Allah mungkasku walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Sehingga orang sadayana tiasa nyimpulkeun panginten yen katakwaan anu dimaksud dina ayat 183 diterjemahkeun ditafsirkeun ku tilu hal anu aya dina ayat 185. Yakni tukmilul iddah, nu kadua tukabbirullah ala ma hadakum, nu katilu tashkurun. Nyampurnakeun wilangan saum ngagungkeun Allah kana sagala perkara nu janten pituduh ti anjeunna sareng bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Hadirin sidang Idul Fitri nu dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang insyaallah parantos nunaikeun ciri katakwaan nu kahiji dina Ramadan nyaeta walitukmilul iddah. Urang parantos nyampurnakeun bilangan saum. Tahun ieu urang sampurna istiqmal ngalaksanakeun saum Ramadan 30 dinten.
Arina urang sadayana parantos nyampurnakeun eta. Walaupun panginten aya di antara urang sadayana utami nama para ibu-ibu, gadis-gadis remaja anu aya halangan atanapi nu sanesna aya halangan udzur sehingga kemudian henteu tuntas 30 dinten. Supados urang tiasa ngajalankeun katakwaan saenggalna disampurnakeun wilangan saum urang sadayana janten 30 dinten ngagentos diqadha anu tertinggal min ayyamin ukhra di dinten-dinten sanesna engke di sasi Syawal sareng saterasna. Nu kadua ciri katakwaan nu dijelaskeun dina surat Al-Baqarah ayat 185 teh nyaeta tukabbirullaha ala ma hadakum. Nyaeta ngagungkeun Allah Subhanahu wa taala atas perkara anu parantos ditunjukkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka urang sadayana. Janten urang ngagungkeun Allah Subhanahu wa taala, cara ngagungkeun Allah Subhanahu wa taala teh nyaeta ngagungkeun atawa ngagunakeun pitunjuk di Allah Subhanahu wa taala. Naon anu janten pitunjuk di Allah Subhanahu wa taala kang urang sadayana nyaeta Al-Qur'an. Matak di ayat 185 diawali tentang Al-Qur'an nu diturunkeun di Ramadan sareng fungsi Al-Qur'an. Berarti wujud urang tukabbirullah ala ma hadakum nyaeta mungsikeun Al-Qur'an kana diri urang sadayana. Dina ayat eta Al-Qur'an ayat 3 fungsi. Nu kahiji hudan linnas sebagai petunjuk kangge manusia. Nu kadua bayyinat minal huda sebagai panggenre pangjelas kana eta petunjuk. Nu katilu sebagai furqan. Sehingga urang sadayana kedah ihtisab. Bagian tina bentuk Ramadan urang tiasa sukses nyaeta didasari ku imanan wahtisaban. Ku keimanan sareng ihtisab sareng perhitungan. Mangga urang sadayana ihtisab, urang muhasabah, urang hitung diri urang sadayana. Nu kahiji naha urang parantos ngajantenkeun Al-Qur'an sebagai hudan, sebagai pitunjuk. Pituduh kangge diri urang sadayana. Al-Qur'an digunakeun ku urang sadayana sebagai pedoman hirup sareng kahirupan urang sadayana. Lain ngan saukur urusan agama tapi urusan sagala rupa. Urusan hirup sareng kahirupan orang sadayana, urusan ideologi, politik, ekonomi, sosial, budaya, pertahanan, keamanan, pendidikan, kebudayaan sadayana berdasarkan Al-Qur'an. Atanapi urang ngan saukur ngagunakeun Al-Qur'an sebagian unggul. Anu dipikaresep ku urang dijadikan pitunjuk, anu teu dipikaresep ku urang ditinggalkeun. Lamun eta nu kajadian ku urang sadayana berarti Al-Qur'an can janten pituduh, berarti urang teu acan tukabbirullah ala ma hadakum, berarti urang can manjing jadi jalma nu takwa nu kaluar dina bulan Ramadan. Mangga urang sadayana tinggal kana diri urang. Sabaraha seueur hirup kahirupan urang anu didasarkeun kana Al-Qur'an. Anu didasarkeun ku pituduh Al-Qur'an. Hudan lamun di sapertoskeun mah dianalogikeun mah sapertos peta jalan kangge masihan pitunjuk. Lamun urang ngalengkah dina kahirupan teu ngagunakeun pituduh maka urang bakal sasar salamina. Sabalikna lamun urang ngagunakeun anu tos dipasihkeun ku Rasulullah, diwariskeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amroin taraktu fikum amroin man istamsaka bihima lan tadilu abada. Orang menggunakan Al-Quran, sunnah sebagai tafsir implementatif tina Al-Quran, orang mah tersesat salamina. Tapi lamun Al-Quran terjadi hudan, maka bakal tebih. Orang tina pituduh Allah Subhanahu wa taala, bakal tebih tina ngagungkeun pitunjuk Allah, bakal tebih tina jadi jalma-jalma nu bertakwa. Nu kadua, fungsi Al-Quran teh nyata bayyinat sebagai panggenre, pangjelas kana isi Al-Quran. Supados Al-Quran tiasa jadi bayinat, maka orang tecekap ngan maca ungkul. Tecekap orang memaca ungkul. Margi lamun orang maca ungkul, maka orang bisa kategori masuk ka jalmi anu disebatkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya engke di akhir zaman jalmi-jalmi nu maca Quran tapi ngan saukur bacaanana ngan di lak-lakan ungkul. Di kerongkongan ungkul. Atanapi anu dicurhatkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka Allah Subhanahu wa taala dina surah Al-Furqan ayat 30. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya Rabbi, wahai Rabb abdi, inna qaumi saestuna kaum abdi ittakhadhu ngajadikeun hadzal Qur'an ya Qur'an mahjura anu teu dipalire." Jadi tos teu malire deui kana Qur'an.
Naon margina teu malire, margi Al-Qur'an teu jadi pituduh, teu jadi bayinat kangge dirina, penjelas kana pituduh. Sehingga saur Ibnu Qayyim Al-Jauzi supaya Al-Qur'an tiasa jadi pituduh, henteu jadi mahjuro, supaya jadi bayinat, teu jadi mahjuro, supaya berfungsi teu jadi mahjuro, maka lain ngan saukur dibaca, tapi kedah ditadaburi sareng diamalkeun. Sakali deui urang ihtisab kana diri urang sadayana. Selama ieu naha Al-Qur'an teh ngan saukur dibaca, urang ngan saukur ngejar seep khotaman Al-Qur'an atanapi dilenyepan ku urang sadayana, terus hasil panglenyepan eta kurang dijalankeun, digunakeun dina hirup sareng kahirupan urang sadayana. Terus anu katilu fungsi Al-Qur'an teh sebagai furqan, sebagai pembeda antara hak sareng batil, sebagai pembeda antara nu iman kana Al-Qur'an sareng nu teu iman kana Al-Qur'an, sebagai pembeda jalmi-jalmi anu ngajalankeun isi Al-Qur'an sareng nu teu ngajalankeun isi Al-Qur'an. Nah nu kedah beda antawis urang anu iman kana Al-Qur'an sareng anu teu iman kana Al-Qur'an. Kedah beda pola pikir urang, kedah beda sikap urang, kedah beda perilaku urang sadayana. Ulah dugi ka urang ngaku iman ka Allah, iman kana Al-Qur'an, tapi pola pikir urang ngagunakeun pola pikir materialistis. Anu ayeuna digunakan ku orang-orang barat. Atanapi orang ngagunakeun pola pikir ateis komunis. Anu ayeuna digunakan ku orang-orang timur, orang-orang Cina misalkan. Berarti urang sadayana tos ngajantenkeun Al-Qur'an teu diparire. Mahjuro kangge urang sadayana teu jadi pembeda, teu jadi furqan antara urang sareng jalmi nu teu iman kana Al-Qur'an. Sikap oge kedah beda. Jalmi anu iman kana Al-Qur'an kedah gaduh sikap nu jelas. Anu landasanana pituduh, anu landasanana wahyu. Lain ku sabab tuturut munding, lain ka irid ku cikiih, lain ku sabab pipilueun kanu ramena. Dimanehna gaduh sikap anu dilandasi ku wahyu, dilandasi ku Al-Qur'an, dilandasi ku penjelasan Al-Qur'an, nyata sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oge prilakuna kedah beda. Ulah nepikeun ka urang ngaku iman ka Allah, ngaku iman kana Al-Qur'an, ngaku seorang muslim, tapi perilaku orang teu aya bedana sareng orang-orang barat atau orang-orang timur jauh tina agama. Al-Qur'an kedah jadi furqan. Lamun urang teu bisa ngajantenkeun Al-Qur'an sebagai furqan, berarti urang teu ngajantenkeun ngagungkeun Allah kana pituduhna, berarti urang tebih tina janten jalma nu taqwa anu sakedahna janten jalmi-jalmi anu lulus tina ujian Ramadan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Hadirin sidang salat Idul Fitri nur rahmatik Allah Subhanahu wa taala. Sabadana urang tukabbirullah ala ma hadakum, saatos tukmilul iddah tukabbirullah ala ma hadakum nu katilu nyata tashkurun. Urang syukuran. Ciri jalma anu syukur nyaeta aya peningkatan, aya progresivitas dina kasayan-kasayan anu tos dijalankeun di bulan Ramadan. Sehingga Syawal dicirikeun atau dihartoskeun ku para ulama sebagai peningkatan. Janten sakedahna hal-hal nu aya di Ramadan nu kurang dijalankeun ningkat di bulan Syawal. Sebagai bentuk urang syukur, sebagai bentuk urang bertakwa, sebagai bentuk urang robbanian lain ramadhanian. Naon atuh anu kurang kedah ditingkatkan di bulan Syawal, anu tos dilatih di bulan Ramadan. Nu kahiji urang di bulan Ramadan dilatih urang keimanan ka Allah Subhanahu wa taala. Allah eksis dina diri urang sadayana sehingga urang misalkeun teu aya di antawis urang sadayana susulumputan buka sabab kemudian terus akhirnya pura-pura masih kene saum margi apal sanaos batur teu apal, Allah apal, eksis Allah aya dina dirina, ngawasi dirina, caket sareng dirina. Wujud urang syukur karena eksistensi Allah eta, maka di Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah sareng saterasna kedah Allah eksis dina hirup sareng kahirupan urang sadayana. Allah eksis sebagai Rabb urang, Allah eksis sebagai ilah urang, sebagai malik urang dina kahirupan urang sadayana. Ulah dugika Allah teh ngan saukur aya tadi, aya di masjid sareng musala, tapi teu aya di pasar, teu aya di kantor, teu aya di sakola dina kahirupan sapopoe urang sadayana.
Allah ngan aya dina widang agama, tapi teu aya dina widang ekonomi, dina widang sosial, politik, budaya. Berarti teu eksis Allah Subhanahu wa taala. Nu kadua, keimanan urang nu dilatih di Ramadan eta kudu ngawujud oge bentuk keimanan urang ngaeksistenna Allah teh. Nu kadua nyaeta ku negakeun syariat Allah Subhanahu wa taala, nyata Islam, syariat Islam. Margi Ramadan ngalatih urang supaya jadi jalma nu patuh kana syariat Islam. Urang teu tiasa misalkeun abdi mah saum teh rek ti jam 8 enjing-enjing we dugi ka jam 10 wengi. Nu penting mah sami-sami 14 jam. Sami we ti jam 5 sampai ka jam 6 bahkan ditambihan ku abdi mah sajam teu tiasa. Margi naon? Aturan Islamna saum teh ti terbit fajar dugi ka surup panon poe. Teu tiasa ku urang. Ditambih-tambihan sapertos kitu aturanna. Tah wujud urang sadayana bersyukur kana ayana syariat Islam ku urang ditegakkeun eta syariat Islam dina kahirupan urang sadayana di bulan Syawal sareng saterasna. Urang patuh teguh berpegang teguh kana syariat Islam dina segala widang kahirupan. Margi sakali deui syariat Islam teh lain ngan saukur di masjid di mushola, tapi aya di segala bidang kahirupan. Aya di kebon, aya di pasar, aya di kantor, ya, aya di jalan, aya dina segala bidang kahirupan urang sadayana syariat Islam. Lamun urang henteu ningkat kepatuhan, ketundukan sareng penegakan syariat Islam, berarti urang sadayana teu termasuk jalmi anu bersyukur. Berarti urang teu termasuk jalmi anu tashkurun, teu termasuk jalmi anu tatakun. Berarti teu termasuk jalmi anu lulus tina ujian Ramadan. Nu katilu wujud syukur urang meningkat progresif ya, di bulan Syawal teh nyaeta ningkat kamuliaan akhlak urang sadayana. Margi di Ramadan urang ditata lain saukur patuh kana syariat, tapi oge memperbaiki akhlak urang sadayana. Hadis Rasulullah SAW tentang malayada qalazur wa amali. Sajalma nu teu bisa ninggalkeun ucapan nu goreng sareng perbuatan nu goreng, maka teu aya hajat, aya kabutuhan ka Allah Subhanahu wa taala aya da'amu wasarab. Ninggalkeun katuangan sareng leuteunana. Lamun urang ngan saukur tiasa nahan haus jeung dahaga unggul, nahan patuangan sareng parji unggul, cek Imam Al-Ghazali dina Ihya Ulumuddin mah mung saum amungkul kafal batni wal farji an qada'i syahwat. Tapi urang dijaga oge lisan urang, dijaga oge perbuatan, wasyairu jawari dan sadaya anggota tubuh urang dijaga. Supaya akhlak mulia, supaya tengirangan kana amal-amal saum urang sadayana. Sehingga bentuk urang syukur berarti tingkatkeun kemuliaan akhlak urang sadayana di sasi Syawal. Lamun urang tos ngalanskeun eta insyaallah berarti kategori urang ningkat jadi jalma nu takwa, berarti saum urang berhasil, saum urang sukses. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Janten urang sadayana dikategorikeun ku Allah Subhanahu wa taala sebagai jalma nu muttaqi. Keluar lulus tina Ramadan dina saum urang sadayana. Dikategorikeun ku tadi para ulama sebagai rabbaniyan sanes ramadhaniyan. Manakala urang tiasa nyampurnakeun tilu hal, nyata nyampurnakeun wilangan, tukmilul iddah, kemudian nyampurnakeun pengagungan Allah kana sagala pituduhna, tukabbirullah ala mahadakum, sareng nyampurnakeun kana urang sadayana bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala. Tukmilul iddah nyampurnakeun bilangan anu aya kakirangan tiasa dikodoan. Tukabbirullah ala mahadakum mungsikeun pituduhna Al-Quran sebagai hudan, sebagai bayinat, sebagai furqan, sareng turunanna nyaeta sunnah Rasulullah SAW. Sareng tashkurun nyaeta ku cara urang progresif ningkatkeun amal ibadah urang nu aya dina bulan Ramadan, ditingkatkeun keimanan urang sadayana, ditingkatkeun kepatuhan, ketundukan sareng penegakan syariat Islam nu aya dina diri urang sadayana, sareng urang oge ningkatkeun kemuliaan akhlak urang sadayana. Teras margi urang sadayana hirup teh lain ngan saukur sadiri. Urang alim ibadah Ramadan urangan saukur ritual individual, tapi kedah ningkat oge janten cekap tiasa ningkat kana keluarga, ningkat ka masyarakat, dugi ka negara, tug dugi ka dunia. Sehingga Ramadan urang kedah jadi momentum oge kangge pembangunan peradaban mulia anu dilandasi ku takwa.
Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim. Wa nafa'ani wa iyyakum wa dzikril hakim tilawatan innahu was-sami'ul 'alim wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wahdah. Sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa azza wa hazamal ahzaba wa'dah. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun walau karihal musyrikun walau karihal munafiqun. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin wa 'ala alihi washabbihi ajma'in. Si nafsi wa iyyakum bittaqwallahi faqad fazal muttaqun wa ta'atihi la'allakum turhamun. Hadirin sidang Idul Fitri nur rahmati Allah Subhanahu wa taala. Dan khutbah kedua khatib mung bade nyimpulkeun sareng niatkeun kana perkawis anu didugikeun di khutbah nu kahiji. Pertama, urang sadayana berharap bahwa saum urang sadayana nyaeta saum anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Nu kadua, saum urang sadayana dijantenkeun saum anu tiasa ningkatkeun katakwaan urang sadayana. Urang lulus dina Ramadan ku lantaran urang jadi jalmi anu takwa. Ciri jalmi anu takwa nyaeta urang sadayana ngajalankeun tukmilul iddah tukabbirullah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Urang nyampunakeun wilangan saum urang janten jalma-jalma anu ngagungkeun pituduh Allah Subhanahu ngagungkeun Allah kalayan pituduhna sedang jadi jalma-jalma anu bersyukur. Nyampunakeun wilangan saum urang sampunakeun 30 dinten anu kirang di qadaan. Tukabiru ala mahadakum mungsikeun Al-Qur'an sebagai hudan bayinat sareng furqan sareng tashkurun ningkatkeun Syawal dijantenkeun peningkatan kangge urang sadayana kana sagala perkara nu tos dilatih dina Ramadan nyata peningkatan keimanan orang sadayana, peningkatan kapatuhan komitmen orang sadayana karena syariat Islam sareng penegakanana, nu katilu nyata peningkatan kemuliaan akhlak orang sadayana. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngajantenkeun urang sadayana kaluar dina bulan Ramadan kayaumin waladathu ummu, seperti seorang anu hari di mana keluar ti patuangan ibuna dina kayaan kembali suci Idul Fitri. Dijanjikan jamin ditampi amal-amal Ramadana, saumna, sang dijanjikan jamin kembali karena fitrah sareng mendapatkan kemenangan. Taqabbalallahu minna wa minkum siyamana wa siyamakum jalallahu lana minal aidin wal faizin wal maqbulin. Mangga urang sadayana nundukkeun hate sareng mastaka urang sadayana ngangkat sadaya permohonan ka Allah Subhanahu wa taala. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yu'afina ma huwa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli 'ala Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lana wa li walidayna warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'u minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'wati ya qadil hajat. Rabbana innana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan halalan thayyiban wasi'an wa amalan mutaqabbalan. Rabbana afrighna sabra wa tsabbit aqdamana fa'surna 'alal qaumil kafirin. Rabbana akhrijna min hadhil qaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyya waj'al lana min ladunka sultanan nasira. Rabbana la tadar 'alal kafirin dayyara innaka in tadarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Rabbighfirli wa li walidayya wa liman dakhala baital mu'mina wal mu'minin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallah innallaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi. Ya'idukum la'allakum tadhakkarun wa la dzikrullahi akbar. Astaghfirullah li wa lakum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.